jalali wal ikram. Qala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babusani utawi ikilah bab kang kapindo fil musnadi ilaih iku tetap ing dalem martelaaken musnad ilaih. Dakulil ilmi wali tibari mustami'in wasihakil ingkar satrin wadaikin fursatin ijlali wa aksihi wa nabini istimali kahabbadat tariqatu sufiyah tahdi ila martabatil aliyah. Udah puden buang ya musnad ilaih lil ilmi kedua arah-arah maklum wal ikhtibari mustami'in lan kedua arah-arah nyoba ingetan wong kang ngarungu wal ikhtibari mustami'in lan kedua arah-arah nyoba ingetane wong kang ngarungu wasihatil ingkari lan karena arah-arah sah nampike satrin karena arah-arah nutupan ing musnad wadhaiki pursotin lan karena arah-arah rupek mangsa riributan buru-buru cek orang ijlalin karena arah-arah ngagung akan wa aksihi lan sabalike ijlal yaiku ihtikor ngahinaaken wa nadmin lan karena arah-arah darurat nado isti'malin karena arah-arah kalaku ing wong Arab kahabbadat tariqatus sufiyah habbada kaya iku kang den alem tariqatus sufiyah apa dedalan ahli tasawuf tahdi halekang nuduhaken ya tariqatus sufi ila martabatil aliyah tumeka maring martabat kang luhur. Ila martabatil aliyah tumeka maring martabat kang luhur. Al-babus sani fil musnad ilaih. Perhatikeun satosna beres
ngabahas bab pertama dina ilmu ma'ani ialah aya isnad khobari. Bab anu nomor kedua ilmu ma'ani terdiri ialah bab musnad ilaih. Anu disebut-sebutna adalah al-babusani fil musnad ilaih. Ari nu dimaksud mah adalah amrun aridun lil musnad ilaih, perkara anu anyar kanu jadi musnad ilaih. Naon musnad ilaih? Ialah bahasa ilmu balago. Cek ulama ahli usul fikih disebut mahkum alaih. Berbeda dengan ahli mantik disebut maudu. Cek ahli nahumah disebut mubtada. Eta kene musnad ilaih, mubtada, mahkum alaih, atawa fa'il mundina jumlah fi'liyah. Ialah musnad ilaih mubtada. Tanurek dibahas dina bab kedua adalah tingkah nu jadi musnad ilaih, sok aya anu dibuang, sok aya anu disebut tina dijieun tina isim ma'rifat, aya oge musnad ilaih tina isim nakiroh bisa. Bahkan nu jadi musnad ilaih tina isim sifat. Bisa musnad ilaih adalah dibentuk tina naon, tina domir. Aya isim musnad ilaih dibentuk tina isim mausul, loba didirek dibahas. Bahkan aya nu musnad ilaih sok dibuang, sok diayakeun. Naon tujuanna? Lamun dina Quran, dina hadis, kaul ulama ngabuang musnad ilaih, naon tujuan? Dakulil ilmi walih tibari mustami'in wasihatil ingkari yuhdaku. Ahwal nu nomor kahiji musnad ilaih teh sok dibuang. Kunaon numantak tujuan si musnad ilaih dibuang diayakeun musnad? Cek bahasa urangna mengabuang mubtada ngayakeun khobar. Naon tujuanna? Lil ilmi. Tujuan anu nomor kahiji cek ahli nahu kupedah tos maklum cek ahli nahu. Jadi sanajan diayakeun ge nu jadi musnad ilaih atuh eueuh gunaan, geus mending dibuang. Gitu. Cara urang nanya aya nu nanyakeun. Saha eta anu nyeuseuh? Diayakeun kurang fa'ilna doang. Diayakeun kurang khobarna doang. Jaedun anu nyeuseuh ki jaed. Henteu kieu jawab urang. Ari anu nyeuseuh eta ki jaed. Bu lojor teuing jawab. Hedak saeta anu nyeuseuh. Ari anu nyeuseuh eta ki jaed. Cukup jaed. Khobarna bae mubtada teu disebut kupedah geus maklum sanajan dibuang anu jadi mubtada atau anu jadi musnad ilaih moal kudu kasaliru. Ngomong. Meunang kitu ngabuang mubtada, atuh geus nengtreng dina ilmu nahu menurut Ibnu Malik dina Alfiyah wa hadafa ma yu'lamu jaijun kama takulu jaidun man ingdakuma. Lamun aya nu ngebut man ingdakuma saha eta nu diuk deukeut sia. Kumaha jawabna?
jaedun khobar doang teu disebut nu jadi mubtada karena geus maklum moal kudu kasaliru. Hiji tujuan anu nomor kadua, nuktah nu nomor kadua pangna ngabuang mubtada ngayakeun anu jadi khobar, di mana urang manggih kalam Arab baik Quran atau hadis atau dina kitab-kitab ulama anu berbahasa Arab ngabuang mubtada ngayakeun khobar tujuana aya nu li ikhtibari mustamiin, rek mencoba ingetan si same. Itu ikhtibar, ingetan teu ya si same neuk diayakeun naon khobar doang moal diayakeun anu jadi mubtada. Upama Ki Bakar babaturan Ki Jaed, ari Ki Bakar jelema Badung, jelema Pasek. Kari-kari cek urang ngomongna pasikun, pajirun, jelema jahat, jelema Pasek. Dipikeun nu jadi mubtada supaya inget teh si same ya nu ngadengieun. Begitu Ki Jaed jol becek urang pasikun, mun henteu be ari Ki Jaed eta Pasek. Pasikun dijadikan khobar tina lafaz jaed anu dibuang. Eta mencoba karena ingetan si same inget teu ya bahwa Ki Jaed teh jelema Pasek, kari-kari cek urang pasikun. Aya deui tujuan anu nomor katilu pangna anu jadi musnad ilaih dibuang, diayakeun anu jadi musnad wasihatul ingkar supaya sah nampik. Kumaha jing sah nampik? Urang neuk ngaduduh ka Ki Jaed pamalingan, geus gemar kabeh bahwa Ki Jaed teh sok maling kotok. Begitu urang keur kumpul lobaan jol we Ki Jaed ingkrig-ingkrig be. Aya saurang be nu ngomong syarikun, pamalingan urang. Otomatis anu ngarasa maling kan kasinggung. Kasinggung moal coba nu ngarasa. Naon sia kai ngalokeun maling? Ih, aing bang ngomongnya pamalingan ari kitu anjeun ngarasanya. Nah, tinggal gitu dah sah nampik pantu lamun anu jadi mubtada dipikeun diayakeun nu jadi khobar sah urang nentang. Itu babari urang nampik. Nah, lamun diayakeun anu jadi mubtada atuh kumaha? Cek urang jaedun syarikun ari Ki Jaed pamalingan barang kadenge sia ngaduduh maling ka aing. Kumaha urang nampik? Nah, moal bisa ih pohoan aing, poho-poho sia tadi aing nyebut jaran aing. Bisa gitu. Tapi lamun teu disebut mubtadana diayakeun anu jadi khobarna sah ingkar. Nuktah anu nomor saterusna satrin, pangna anu jadi musnad ilaih dibuang tujuana adalah satrin karena rek nutupan, rek nyamarkeun kanu jadi musnad ilaih sebab itu sebab piisina lamun disebut anu jadi musnad ilaihna waduh bisi isineun lah. Cara Ki Jaed pagaweana goreng itu barang kitu datang ka jelema keur kumpul ka urang batur teu nyahoeun dak sia nyaho teu eta nya tadi sumputkeun dirahasiakeun ngaran Ki Jaed pagaweana jelema Pasek. Ta eta nu kitu ngaranna ngabuang nu jadi musnad tujuanna supaya nyumputkeun rahasia. Ulah ditonjolkeun rahasia batur. Sebab kitmanu sirri wajibun. Nyumputkeun rahasia termasuk wajib. Kieu. Aya deui
nuktah numantak jadi gara-gara sinu jadi musnad ilaih sok dibuang ku paedah doi kipursotin mangsa cepat-cepat riributan geguraan. Itu sebab bising kapiheulaan ku batur dikala orang buru-buru rata-rata sok ngabuang anu jadi musnad ilaih nisbat ka jalma anu ngepung uncal ngepung kalenci barang kitu beunang kumaha urang nyebutna lence yuk jadi henteu kieu yuk kalenci beunang ditewak wae ditikem tikelkeun beheungna lojor teuing batur ke ka mana cukup lence itu dibuang anu jadi mubtada diayakeun kanu jadi khobar ku paedah satri doikin mangsa cepat-cepat supaya cepat kadengieun ku babaturan ngepung pamalingan diudang ku kabehan pada nyegat katewa ku saurang kumaha bunang khobarna doang nu disebut jadi henteu kieu ieu pamalingan bunang direngkas waing sukuna ngagabrug ditikem di talian atuh lojor teuing batur ka mana teh jadi cukup bunang karena masa riributan cepat-cepat. Bahkan tujuan anu mantak jadi gara-gara si musnad ilaih dibuang ngayakeun anu jadi musnad ijlalin karena rek ngagungkeun kanu jadi musnad ilaih. Lamun musnad ilaih disebut eta teu termasuk ngaraksa kana kasalahan lisan takdim kanu jadi musnad ilaih. Alhamdulillah guru urang telah tiba di tempat itu disebut musnad ilaih nah karena kupedah takdim. Jadi lamun tujuan ngagungkeun ulah disebut anu jadi musnad ilaih takdim ulah disebut musnad ilaih nah sebut be khobar. Aya deui wa aksihi sabalikna tina takdim adalah tahkir tujuan rek ngahinakeun pangna anu jadi musnad ilaih dibuang tujuan supaya kanyahoan hinana urang rek ngahinakeun sebab ngaraksa kana lisan lamun disebut musnad ilaih lah kana barang hina ieu gariruk nyebutna ge kana lisan ge ateul jadi henteu disebut barang hina. Itu cara mana rek ngahinakeun cara aya jelema pasek datang cek urang jaa fiil nanu disebut musnad ilaih na fa'ilna dibuang jaa udah kainu datang dak tujuan rek ngahinakeun jadi dibuang jadi henteu jaa jaidun fasikun datang ki jadu pasek henteu cukup disebut datang tuh tujuan rek ngahina bisa aya deui ku paedah darurat nadom pangna anu jadi musnad ilaih dibuang ku paedah darurat nadom sebab lamun diayakeun anu jadi musnad ilaih mual kawajanan ieu nadoman baik darurat dina kofea atawa darurat dina wazan. Maka diayakeun dibuang anu jadi musnad ilaih cara pangendika kisyair ngomong kieu qolali kaifa anta qultu alilun qala wis ngucap likeun we isun kaifa anta haleboh kaplemen anta utawi sira qultu ngucap isun alilun iku kang gering sahia anu pake contoh lapad alilun
dibuang anu jadi mubtadana, mubtada dohirna ana alilun. Namun ditanya, bagaimana keadaanmu sekarang? Jawab orang alilun. Jadi henteu kieu ana alilun. Dibuang lapad ana dijadikan mubtada kawa musnad ilaih diayakeun lapad alilun karena darurat nado moal kawajanan ieu sakit. Istimalin atawa kalaku ti urang Arab pangna anu jadi musnad ilaih dibuang ku pedah istimal tos kalaku ku bahasa-bahasa urang Arab sok biasa ngabuang anu jadi musnad ilaih. Lamun teu dibuang ieu nu jadi musnad ilaih dina berbahasa Arab goreng lojor teuing ngomong gitu. Geus dibuang nu jadi musnad ilaih karena ku pedah istimal tos dilakukeun ku kata-kata Arab dicokotan khobarna bae atawa fiilna bae, fa'il dibuang mubtada dibuang. Cara contoh didinya habbadat tariqatus sufiyah tahdi ila martabatil aliyah. Habbada ari nu di alam eta perjalanan ahli tasawuf. Karena perjalanan ahli tasawuf tahdi ila martabatil aliyah bisa menunjukkan kana martabat anu luhur. Habbada dijadikan khobar dipikeun anu jadi mubtada ku faedah naon ku faedah istiqmal ti urang Arab tos kalaku. Kuruhu lil asli wal ikhtiyati gobawatin idohilin bisati ladudin tabarukin i'dhami ihanatin tasyaukin nidhami ta'abudin ta'ajubin tawili takririn au isyhadin au tasjili wadkurhu lan nyebut-nyebut sirah wing musnadileh lil asli kedua arah-arah asale wal ikhtiyatin lan karena arah-arah berhati-hati ihtiyat gobawatin karena arah-arah belet tesame idhohin karena arah-arah ngamertelaaken itu ing ibarat mertelaaken itu nyatane ngajelasaken musnad ilaih in bisatin karena arah-arah mertelaaken ibarat ngaluas akan ibarat taladudin karena arah-arah milang-milang enak-enaknya nyebut musnad ilaih tabarukin karena arah-arah ngalap barokah ya domin karena arah-arah darurat ngagung akan ihanatin karena arah-arah ihanah ngahina akan tasyaukin karena arah-arah bronto atau mepengeni supaya tertarik nidomin karena arah-arah darurat nadom ta'abudin karena arah-arah gawe ibadah ta'ajubin karena arah-arah ta'ajub gawok aneh milang-milang aneh tahwilin karena arah-arah memedeni nyingsieunan takririn
karena arah-arah netep akan makna musnad ilaih ing atine si sami. Takririn karena arah-arah netep akan makna musnad ilaih ing ati sami. Au isyhadin atawa karena arah-arah nyaksi akan. Au tasjilin atawa karena arah-arah ngabuku akan mencatat kwetansi. Aya deui ahwalna anu jadi musnadi lehanu kadua wadkuruhu sok diayakeun anu jadi musnadi leh dina kalam Arab. Naon tujuan anu mantak si musnadi leh diayakeun dilengkapkeun berikut khobar lil asli karena asal. Sedangkan wal aslu la yus'alu an sababi, barang asal ulah sok ditanya sebabna, wong asal. Karena si musnad ilaih itu adalah mahkum alaih, mantap kudu diayakeun bae. Sedangkan mahkum alaih itu di mana anu jadi mahkum bih geus aya atuh mau tidak mau mahkum alaih mah wajib kudu diayakeun. Itu sebab lamun teu diayakeun anu jadi musnad ilaih iya atuh kurang, henteu cukup tarkiban kalam. Karena musnad ilaih teh termasuk rukun dina tarkiban kalam. Teu sah dilarang ku ahli nahwu lamun aya khobar be mubtada eueuh atuh dilarang sebab rukun. Itu sedangkan rukun mah umdah, cek ahli nahwu wal umdatu la tuhdaku, umdah ti dilarang dibuang. Baya bae umdah mah bisi kapahili menjadi aya khobar be eueuh nu jadi mubtada kumaha aya musnad be eueuh musnad ilaih wah tu kata lima moal kaharsi ku batin nu mentak disebut anu jadi musnad ilaih lil asli memang nu jadi asal. Itu kudu anu nomor kedua pangna anu jadi musnad ilaih disebut kupadah ihtiyat, sangat berhati-hati bising kasaliru lamun kira-kira nu jadi musnad ilaih dibuang. Maka dikala orang rek berhati-hati sebutlah musnad ilaih. Itu cara qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, lapad Muhammadun musnad ilaih, lapad qala musnadna. Atawa jaidun qaimun ari ki jaid eta nangtung jaid musnad ilaih qaimun khobar dina jumlah ismi. Berhati-hati bising kapahili komo lamun jauh tina korena anu ngabuang nu jadi musnad ilaih geus pokona kudu diayakeun. Tujuan anu nomor kedua pangna musnad ilaih diayakeun gobawatin kupaedah belet si same teu dek ngarti lamun musnad ilaih teu disebut. Seperti urang ngomong ka jelema nu tukang ibadah kana patekong, urang ngomong ka jelema nu tukang ibadah kana berhala, cek urang as-sonamu la yadurru wa la yanfa'u, langsung disebut as-sonamu ari patekong, la yadurru najan teu diibadahan ge moal bisa ngamadarakeun ka urang, walayang fa'u kajeun eta patekong diibadahan nongeng-nongeng beurang peuting
mual bisa mere manfaat ka urang. Langsung disebut as-sonamu la yadurru wala yanfa'u. Tujuanna gobawa. Belet si samena. Lamun urang ngomong kieu doang ka jalma tukang nyembah ka berhala. La yadurru wala yanfa'u. Oh, teu ngarti. Kudu as-sonamu la yadurru wala yanfa'u. Lapad as-sonam disebut ku pedah belet si sami. Aya deui idhahim pangna nu jadi musnad ileh diayakeun ku pedah rek mertela rek ngajelaskeun bising henteu panjang teu jelas. Itu nisbat ka jalma anu nanya aya najaedun. Edak di mana kitu Ki Jaed? Jawab urang Jaedun ingdi. Ari Ki Jaed ieu deket kaula. Supaya jelas bahwa Ki Jaed teh benar-benar deket kaula. Langsung disebut Jaedun ingdi. Aya deui anu jadi musnad ileh diayakeun tujuanna adalah inbisat, supaya mereka jembaran bastul kalam pimakomin yakunu isgo usami. Pangna nu jadi musnad ileh diayakeun teh adalah supaya luas ngomong, supaya kebel kongkow dina hiji tempat. Yakunu isgo usami supaya hayang didengekeun omongan urang ku si same. Ku si mustamiin supaya hayang didengekeun. Sebab anu diajak ngobrol nah hiji jalma nu dipake karesep kabogoh. Pan di mana ngomong ejeng nu dipake kabogoh otomatis isgo usam yakunu isgo usam bastul kalam supaya yang kembal ngobrol mungsakeun. Moal hayang cara Nabi Allah Musa alaihi salam ketika ditanya ku Allah, cek Allah, ya Musa ma piyadi, wahai Musa naon eta anu dina leungeun anjeun. Dijawab ku Nabi Musa disebut nu jadi mubtada, ya asoya wa atawakka'ul lil ghanam. Kembal ngajak. Padahal najan ku Nabi Musa disebut asoya cukup kulantara Nabi Musa ngobrol najeng zat anu sangat dipake kacinta ku Nabi Musa, maka lalu ku Nabi Musa hayang bastul kalam, hayang luas kongko, maka disebut nu jadi musnad ileh hiya asoya. Tah ieu Gusti asoya itek kaula. Pertanyaan apa? Qala cak Allah, ya Musa ma piyadi ma piyadik, wahai Musa naon eta nu aya dina panangan anjeun. Cukup Nabi Musa jawab asoya itu karena hayang ngobrol kebel. Cek Nabi Musa hiya asoya kurang kebel. Wa atawakka'ul ghanam, ya itu kaula pikeun ngebugan tatangkalan nu aya daunan pengmaraban embe. Nabi Musa keur ngangon embe nyekel itu tujuanna asal mangihdang daunan keplok geus potong bikeun ka embe. Disebut hiyana nu jadi musnad ileh teu dibuang ku paedah inbisat hayang luas ngobrolna jeung nu dipake karesep. Aya deui taladdudin pangna anu jadi musnad ileh diayakeun disebut ku paedah taladdud, enak nyebutkeun musnad ileh.
Sebab si musnad ilaihna hiji jalma anu dipake karesep. Lamun henteu nyebut sapoe bae kuat kudu nginum bodrek. Maka disebut di dieu disebut Al-Habibu Radin. Aya di tengahna Al-Habibu Radin utawi kekasihku Radin telah menyenangiku. Nyenang hayang noktrok. Lapad Al-Habib dijadikan mubtada disebut ku pedah resep nyebutkeuna. Keur dahar disebut, keur nginum disebut, keur ngising disebut. Nyebut terus. Tiada waktu tanpa nyebut. Jaku saking taladud enak nyebutkeuna. Kuat nek buka puasa ge lamun geus nyebut beseubeut. Ai belum dangder 17. Itu Al-Habibu Radin. Aya deui anu jadi musnad ilaih pangna disebut ku paedah tabarukin hayang menang barokah. Sebab manusia anu berpengaruh dijadikan musnad ilaih lamun disebut menang barokah. Muhammadun wasilatuna ila rabbina. Ari Kangjeng Nabi Muhammad lah anu jadi tukang pelantaraan pikeun kami ila rabbina menuju ka pangeran. Lamun eueuh Nabi Muhammad syariatna urang moal nyaho kana sifat 20. Moal nyaho ka Allah. Numantak wasilah seluruh umat manusia nyahona ka Allah karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka lafaz Nabi Muhammad disebut bae Muhammadun wasilatuna ila rabbina. Aya deui i'dhamin pangna anu jadi musnad ilaih diayakeun ku paedah rek ngagungkeun kanu jadi musnad ilaih. Lamun si musnad ilaih henteu disebut henteu pelem ngagungkeunna. Muhammadun syafi'una ari Kangjeng Nabi Muhammad eta hiji jalma anu tukang nyapaatan ka urang sararea dina poe kiamat. Disebut lafaz Muhammadun karena takdim bising pajar tukang nyapaatan teh salian Nabi Muhammad. Sabalikna ihanatin tujuan rek ngahinakeun, maka disebut ku hina-hinana disebut nu jadi musnad ilaih. Lah si eta ieu jelema kempleung disebut. Itu al-asi dalilun ari jelema tukang maksiat eta hina jasa. Mantak disebut lafaz al-asi karena tujuan rek ngahina. Aya deui tasyawukin pangna nu jadi musnad ilaih disebut ku pedah tasyawuh. Naon tasyawuh mepengeni bronto baleg teh kurang. Gitu. Gede kahayang kamampu heuweuh tasyawuh. Cara Muhammadun aflaha man ra'ahu. Ku saking kasangstrem resepna ka Kangjeng Nabi Muhammad maka kudu disebut. Itu. Capek nyebut-nyebut Nabi Muhammad bohongan saha resep. Itu. Mantak tiap manusia anu resep kana sesuatu bahwa abdu maka jadi abidna. Oh, Muhammadun aflaha man ra'ahu ari Nabi Muhammad eta hiji jalma anu sangat membahagiakan dikala ditingali piresepeun dina lain cara neuleus santri Radul Fikar pinajiseun. Muhammad aflaha man ra'ahu sebut lafaz Muhammad. Aya deui darurat nidhamin darurat nadom pangna anu jadi musnad ilaih diayakeun ku paedah darurat nadom. Lamun si musnad ilaih teu diayakeun moal kawajanan ieu bahar mutaqarrib ima darurat tina wajan wa ima darurat tina qofeahna tina awal bet. Itu
makana diayakeun nu jadi musnad ieu cara eta pangendika ki syair bahar mutaqarib qalal adulu wa qadra walahabi sibli habibaka qultu hubbi mufradu palida idza ma goba anni sayyidi daqal fadha wala hajjat aina sayyidu qalal adulu wis ngucap sapa wong kang ngadu-ngadu wa qadra lan temen-temen wis ningali isun walahalan mikademen isun bihi kalawan mahbub sip nyipatan sirali kedua isun habibaka ing kekasih sira kultu ngucap isun hubbi utawi mikademen dening isun muprodun iku kang mencil palida maka kedua ikila iki hubbi muprodu idama goba anni tatkala barang kang goib anni sakang ilang anni saking isun sayyidi sapa kekasih isun dokol fadau maka rupek apa pajajahan wala hajat lan ngagerowok aina sayyidu utawi endi iku kekasih isun meureun ieu kisair boga kabogoh disangka cintana palsu maka kisair rek menyatakan kesucian cintanya atasnya sehingga aya jelema anu ngadu-ngadu kieu ngomong qalal adulu wa qadra walahabi syair wa qadra kaula ningali walahabihi eta kabogoh anjeun kabeng bat ka kaula supaya ngambek gitu jaka bogoh sia nu ku sia sok diaku-aku teh jabogoheun ka aing kumaha ngomong ceuk syair hei ulah macam-macam sipli habibaka kuntu hubbi mufrad sifatan ku sia bahwa kabogoh aing kultu ngomongna kieu ku aing ditanya hubbi mufradu cintaku takkan terbagi kitu ja ngomongna sia macam-macam sia tadi sebut lafad hubbi mufradu ku paedah bising henteu kawajanan ieu bahar mutaqarib maka disebut hubbi dijadikeun mubtada mufradu dijadikeun khobar gitu hubbi mufradu teh cek urang mah cinta takkan terbagi ya kitu sia mah macam-macam eta mah mana buktina lamun kabogoh kaula cintana teu terbagi geurage palida di mana kaula eueuh berangkat ka Jakarta ka pondok ka Kobong idama goba anni sayyid di mana kaula leungit menghilang di pangkuannya maka dokol fabo sampai rupek poek dunia wala hajat ngajrit di jero kamar aina sayyidi di mana adanya kekasihku bukti itu bahwa cintana bersih najan jauh seperti anu deukeut eta diayakeun anu jadi musnadileh ku paedah daruratna aya deui pangna anu jadi musnad ileh diayakeun ku paedah ta'abbud naon gawe ibadah ku paedah ibadah nyebut-nyebut musnad ileh cara maca zikir itu maca takbir dikala pinahri dina lebaran diulang-ulang nu jadi musnadileh ku paedah ta'abbud ibadah teh najan bosen ge tetep ngaran ibadah mah goyatu tadallul wa nihayatu ta'dim li rabbi ibadah meakeun ngahinakeun diri
ngameakeun takdim kanu jadi pangeran najan capek hayu bae ibadah ngaranna disebut-sebut diulang-ulang kupedah ibadah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar cur becai jubur. Diulang-ulang lapad Allah disebut di kala poe lebaran itu kupedah ta'abbud. Kolot budak di kota di lemur kabeh menyebut Allah diulang-ulang dijadikan mubtada itu kupedah ibadah be lain-lain. Itu aya deui anu jadi musnad ilaih diayakeun kupedah ta'ajjub aneh. Itu aneh jasa karena barang nu aneh tentu kudu disebut. Lamun nu aneh teu disebut atuh ngaranna lain aneh. Itu biasa-biasana barang nu aneh itu kok disebut. Cara Ki Jaed balik di Kobong balik ke bel barang nu aya satahun datang deui ka Kobong. Ukuna sameter huntuna sameter ceulina sameter buukna sameter serba sameter irung sameter. Kumaha ta urang nyebutna ka jelema nu aneh nu model kitu? Jaidun yuqawwimul asad tamo daki Jaid datang tuh ngabandingan macan. Kukuna panjang, bukna panjang, irungna panjang, matana panjang. Nonton. Kan kena aneh jadi sebut mual kudu teu disebut. Itu sebab aneh. Aya deui tahwilin. Pangna anu jadi musnad ilaih disebut kupedah tahwil, memedeni tujuan rek nyingsieunan. Sebab anu jadi musnad ilaih lamun teu diayakeun sebab musnad ilaihna adalah dat anu pake kasieun Allah nisbat ka jalma manusieuneun ka Allah maka kudu disebut Allah. Allahu Rabbuna amaro bihada ari Allah eta pangeran kami amaro bihada merentah kana sesuatu supaya sieun. Lamun teu disebut Allahna Rabbuna amaro bihadadak pangeran urang marentah ieu marentah salat teu sieun tapi Allahu dijadikan mubtada supaya sieun bahwa Allah ieu parentah Allah. Atawa aya deui pangna anu jadi musnad ilaih disebut teh supaya takririn supaya tetep ngaranggenak ngahantu dina hatena si same pangna si musnad ilaih disebut. Sebab lamun teu diayakeun si musnad ilaih moal ngahantu moal tetep dina hate supaya tamakun fi nafsi same supaya ngahantu dina hatena si same. Itu cara mana cek Allah ulaika lahudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Dibulak-balik lapad ulaika ditetepkeun disebut tangka dua kali. Ditarkib dijadikan mubtada mustadir supaya tamakun fi nafsi. Ngahantu dina hate ulaika ala hudam rabbihim. Ari samudayana kaum-kaum anu menang petunjuk ti pangerana kaum yakni percaya kana barang goib, mana barang goib tersebut dihudangkeun ti kubur terjadina alam mahsyar, digiring ti alam mahsyar menuju akhirat, itu surga ataupun neraka, kita ngaranna barang goib. Aya pertakonan kubur ngaranna barang goib. Ulaika ala hudam mir rabbihim, samudayana rombongan-rombongan manusia anu menang petunjuk ti pangerana yakni percaya kana barang goib
wa ulaika humul muflihun, maka rombongan tersebut itu termasuk rombongan akan mendapat kebahagiaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Humul muflihun teh bakal menang bahagia, mau percaya karena barang goib. Sabalikna nu teu percaya karena barang goib, teu percaya dihudangkeun ti kubur, teu percaya aya pertakonan ti kubur, teu percaya bakal digelar di alam mahsyar, teu percaya bakal diumumkeun amal bagus goreng di alam mahsyar, teu percaya bakal digiring menuju tempat persinggahan selama-lamanya nanti di hari kiamat. Itu ngarana bakal moal menang kebahagiaan, bakal menang cilaka jelema nu model ka eta takrir supaya tetap ngarangan supaya ngahantu dina hate. Bener, lamun percaya, lamun ijel manut termasuk menang petunjuk ti pangeran, yakni percaya karena barang goib, maka eta golongan manusia bakal menang kebahagiaan. Lah aing percaya be sugan be ki. Maka cek Allah, lamun percaya karena barang goib, itulah bakal menang kebahagiaan. Aya deui pangna anu jadi musnad ilaih disebut ku paedah isyhadin, rek nyaksikeun. Urang rek jadi saksi adalah kudu disebut. Jaidun tasallafa mini, ari Ki Jaid lebih tiheulat daripada kaula. Tuh Ki Jaid disebut lapan Jaid, nu kudu nyaksian teh Ki Jaid, sebab Jaid mah nu leuwih kolot. Aw tasjilin atawa nu terakhir pangna nu jadi musnad ilaih disebut ku paedah tasjil, rek mencatat jadi saksi. Urang nyaksian jual beli tanah kudu dicatat disebut musnad ilaih, sebab lamun teu disebut bising deui kala digugat teu aya kekuatan. Dicatat, diepemeriskan dina kwetansi, dicatat. Cara cek urang ba'a jaidun wa ajaro fulan, tos ngajual Ki Jaid wa ajaro fulan, tos nyewakeun ki fulan, tercatat itu diayakeun musnad ilaih dina jual beli. Kaunuhu mu'arafan bimudmari bihasabil maqami fi nahwi duri wal aslu fil mukhatabi ta'yinu wa tarkulis sumuli mustabinu wa kaunuhu lanutawi anane musnad ilaih mu'arrafan iku den ma'rifataken bimudmarin kalawan isim domir duri kang den kinawruhi ia makom bihasabil makomi iku kalawan kira-kira tempate pinahwi ing dalem ilmu nahu duri den kinawruhi ia makom. Wal aslu lanutawi kang dadi asal fil mukhatabi ing dalem ngahitoban at-ta'yinu iku tangtu ikut kang ta'yin watar kulan utawi ninggal ta'yin lisyumuli karena arah-arah ngawengku mustabinun iku kang pertela wa kaunuhu bimud kaunuhu mu'arrafan bimudmari bihasabil maqami fi nahwi duri wal aslu fil mukhatabi ta'yinu wa tarkuli sumuli mustabin. Bahasan anu nomor kadua masih tetap nyaritakeun musnad ilaih tak pernah henti-hentinya
aya deui wa kaunuhu mu'arrafan bimudmari. Cek bahasa urang nama sok aya anu jadi musnad ilaih dimakripatkeun ku isim domir. Hartina sinu jadi musnad ilaih ditakbir ku isim domir, dijieun tina isim domir. Naon tujuana? Numantak si musnad ilaih dibentuk tina isim domir, dimakripatkeun ku isim domir. Pan adawat makrifat isim domir sarua. Cek jurumiah gelin wal makrifatu khamsatun ari isim makrifat aya 5 al ismul mudmaru wal ismul mubhamu. Di antara nama makrifat adalah ku isim domir. Naon tujuana numantak musnad ilaih dibentuk tina isim domir? Cek di dia bihasabil maqami pinah widuri, bisa dikanyahokeun anu jadi domir mah kumaha menghitung tempatna cek ahli nahwu. Lamun domir mutakalim otomatis tempatna kudu ku lapad ana mutakalim wahdah. Ana dorobtu utawi ana dorobta utawi suniku mukulta ing sira. Itu lapad ana makomna mutakalim teh ana. Itu mantak bihasabil makom widuri, bisa dikanyahokeun domir teh ngitung-ngitung tempat cek ahli nahwu. Makana lamun nuduhkeun kana tempat mutakalim maka kudu kulapad ana dorob, atawa ku domir hitob berarti nuduhkeun ngahitoban teh kulapad anta dorob, utawi sira iku mukul sira maka lapad anta dijadikan musnad ilaih tina domir anu nuduhkeun kana hitob. Atawa goib huwa doroba, huwa utawi kijad iku mukul ya kijad. Walladzi arsalar rasulu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kulli. Walladzi arsalar rasul, lapad huwa isim domir dijadikeun mubtada. Tinggal ngitung Pak, kumaha makomna cek ahli nahwu domir teh terdiri. Lamun domir huwa tuduh kana goib, lamun lapad anta tuduh kana mukhatab, lamun ana tuduh kana mutakalim. Gitu jeung saterusna. Ngeun memang wal asru fil mukhatabi at-ta'yin. Ari anu jadi asal dina ngahitoban teh adalah kudu tangtu. Yakni lamun mufrad si mukhatabna atuh huruf domirna kudu mufrad ka hiji jalma. Tasniyah atuh kudu tasniyah. Itu. Lamun ku mufrad mutakalim ana qaimun. Gitu. Lamun ku jama tuh antum qaimun. Begitu. Lamun tasniyah antuma qaimatan. Gitu. Itu nu jadi pokok dina ngahitoban teh at-ta'yin. Atuh kudu tangtu. Ulah sagawaya. Ari domir mufrad ainu di jeung takadumul marjena jama atuh teu kaci eta. Terus itu kumaha ngahitobana. Mun di dieu tujuan ulama ahli balaghah kumaha lamun aya si domir anu keluar ninggalkeun asal, ninggalkeun ta'yin. Gitu. Biasa-biasana pan lamun domir anu mukhatab kudu pada anta,
Ieu mah ongkoh domir hitob tapi kulapad antum. Bisa teu kitu. Watar kulli syumuli mustabinu. Watar kulli syumul sok aya ngahitoban teh kudomir kudu nu kuduna kudu ta'in, ieu mah ninggalkeun ta'in. Kupaedah maedahkeun kana li syumul. Oh, berarti lamun urang ngahitoban seseorang anu henteu ta'in eta pedahna li syumul ngabawah kasugrianing anu manta atalahul hitab. Cara iklam. Dina lapad iklam, contoh iklam weruhan sira mukhatab goer muayyan, gitu maknanya. Sebab anu kudu nyahona kana ilmu nahu teh anu jumlahna 100 amil, wong cilik wong gede, minasogir wal kabiru warafi'u wal wadi'u an ma'rifatiha wa istimaliha fi ma'mulatiha. Kan gitu meureun. Berarti hitobna lapad iklam teh adalah lisyumul. Sanajan domirna domir mufrad mukhatab kudu weruhan sira, ari ngaran sira mapan kahiji jalma. Berarti nu nyahona kana amil nu jumlahna 100 teh kudu hiji jalma. Berarti tujuan iklam di dieu teh man ta'atalahul hitab ala sabilil badal wal isti'mal. Tujuanna lisyumul supaya ngabawah kasakur-sakur nu kahitoban. Gitu. Tujuan iklam teh kitu. Najan mufradna mufrad mukhatab, naon mufrad hitab, tapi man ta'atalahul hitab kaseluruh. Gitu. Sahabae jalma anu aya di dinya neuk gede neuk leutik neuk pangkat neuk rakyat kudu nyaho kabeh mustabin dengan jelas. Eta ngaranna tarku ta'yin. Coba tarku ta'yin. Dina jadi kullu man ta'ata lahul hitab sakur-sakur anu kahitoban eta kabawa kadi wa kaunuhu bi alamin liyasula wa wadhkuru lil asri wal ikhtiyati mubawatin idohinin bisatin taladudin tabarukin i'dami ihanatin tasyaukin nidham ta'abudin ta'jubin